Gak paham bahwa ja bante budaya Arab ciri itunya tadiingku kaj anom samawatiwal jadi ayayanar Muharram rayagung Safar mulut lain ayuna lain Sablahhirjungjunan Allah nyiptakan bumi jeng langituj bulan 12 tegas aya ia bulan Rajabti habis aya agungna bulan jab Aguna bulan jabstitibalah lain ayuna-ayuna alhamdulillah wasyukro nilah kumarak itu Di de orang sedayana mengorbankan harta bana tanaga emutan jiwaraga teh teh ja bante intinatina jaban tehlah tekedah panatik istilah singkat nama paling sakih ngandung dua makna hiji orang T teh, teh ngagungken karena bulan Rajab Nu diagungkan jitah kaduana peringatan isromiraj jungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alhi Wasallam singkat aya u lintangti salah tujuan mah nuju ngam mulek nujung ngamu mulek warisan tiruhuncirkah tika tikaruhuntirkah tiruhun tika sahur apa oa maka peker dibojong anunasa sangam ki ternak kolot bahlah bisa ngaagamaken adat jeng bisa ngaadatatkan agama contohnak akan ngaagama Ken adat secara kiuk dimana orangrangkerdahar dilawang panto Di na Bang Barung dinagolodo Adahharmada lain agama etama budayawe adat kebiasaan kerdahhar Ayh budak ngaliwat ke urang digoroan janganjang ka dia orangrang dahar jeng akan ke biasa di orangrang messin aja gitu Napi kalaut di menarikdaharte ulah ditutupkan pantoku dibukakan ngaahan-naon visii ayaah nu ngaliwat karena jadi ganyaran ngajak dahahar tapi ing ayaah ke pengermah abad doipan gelarnate ba tamu sah Nabi Ibrahim Alaihissalam Anjur namatara tuangeh di mana aya tamu aan di mana Pak tuangan lapar tuang ngentes ayah ke aya Jami aprak-aprakkan 2km map milarian Jami beda jeng Ab tuang kecuali jeng tamutah Ta budaya diurang dibojong di Mahmud di Ci salah budayatesiri tawaran tan itu ngarana, nga ngaagama Ken adat orang adat dahar dan gitu supaya jadi ganyaran ngajak batur ngaran agama Oke okay, pinterna kalaut bah teh bisa ngaagamaken adat ngaadatatkan agama biu mau agama Ken adat yo nama ngaadatkan agama kumaha nggak adatatkan agama teh ayat tatanga ayah baraya kantenan pula warga geletuk ke nganunken bela anakan anyuk bela anan hutang panasaran mutu tahlil teh rek Rajaban belaan anyuk belaan hutang cia. rek muuludan belaanmanla naon dasar ah, jadi ada - rajaban, naon sabab Quranjeis naonil Natal naon daliluludan na dalil na bagian ajengan naon dalil na rajaban bagian Kyai Ia magis jadi budaya we diurang di mana ayaah umat sok tahlil contohnya itu tahl agama padahal diurang guys jadi budaya diurang guys jadi adat sing goreng et luwes nah inisiatif bagasan ulama parawalibalah sangkan masyarakat ulah nyentuk narim agama nyawe agama ditatkan adat digammaakan agama yang perlu diasukan karena adat sehingga rasas ante adat pada hal agama kay nah, acara rajaban sa pengetahuan Abdi zaman pun Bapak kepeker di Bojong biasa W tibadah Isa nu dibaca mebaya nama wa Dar diteha gitu lebihpi ke jam tilu lebihpi ke jam obat gitu W ungal tahun teh dieakan teknis dirubah kemampuan keterbatasan-kemampuan sok dipanggungan jeng segala rupa silahkan teknis ribu satu macam cara jadi Abdi apa anak karena jaban teh dan ningalikolotsokte mulu dan dan ningalikolot Andai katakoloyonan Rajaban mulu dan tahllio jeng takin Ab matahi gitu Khqu nihhi lain itu percayakan Quran Quran asana nganku sebabtu apal wa e paling otentik katerangan nu paling akurat ke pangkat Abdimah wa man iraha a apa sauur pengsa mengcep tema ah tak kuungsi apa dal nah hayam tapi tibu budak kes dihakan cena daging ayam dahkolot nyaon Tuhan ngoreng eta dal nu paling otentik keter paling akurat bahkan nu diteanganku para ulama teeta aja kamu ayo namaahdina Googledina HP di media naon baik dipermudah materi agama tapi belum tentu orang ayah seleksi bisa nyaring mana nu bener Mansa tapi lamun u watihi la wa tahun ke80 lance ke ngajimunran kapenngker badai angkat ke Arab zaman kapal cair sumping memaajengan Ei suka Sinang dauhan memajengan Eijang jadi menarik ke Mekkah bahwa surat ytik Ma bikin kasih Yasin Alfadani di Mekkah Ayh ulama besar Ibu Ramana orangrang Padangkim di Mekkah gadduh putra jantan ulama Syekh Yasin seba Syekh Yasin Alfadani Anjanadahuhan para ulama keulamaan Nana sah dianggo mukti madhab Syafi salalam dunia Anjana kelebihan Nana gelarnate musnid dunia jantan anupang Lobana sanad salalamnya ngajimper kan ngajitina HPtina TVtina koran langsungtina kitab di guruna guruna sanad na dugi ke penyusun 700 kitab contoh lamun abdi ngaji kitab sapinah di mana lain temper oh ti pun bapa pun bapa ti ama baduyut baduyut ti yang suka pakir umpama tema dugi weti seh salim bin sumir Tiseh nawawi hiji tas sapinah seh yasin al padani mah tujuh ratus kitab Hadis musasal anu lewat lama lewat lama lewat lama langsung ke sahabat dugi ke rasul ukur 40 siki. tapi disuhunkan kemertua mati Alburdah masihan dua siki e waktu e ayaul Raul aya kangnyuguhan ayamaski dibulahkan sabullah dikatamukan sabullah di tuangku anjana praktek lebih mati Tibetan teori ayayo tanmiita lumptik diurang wudhula memih apal dalilqu' Sholat hula memih apal hadisnya. Puasa hula memih apal 90 persen wakolotihi. Andai kata ya makang. Andai kata. Lamun abdi cannya ho sholat. Ari maca kitab gus bisa. Duka kumaha ayo praktekna sholat. Ari cek kitab deh. Wayusanu rabmul enggak engda takbir rotil ihrami. Sunat ngangkat dua lengan nalika mengucapkan Allahu Akbar takbiratul ihram dina te apal di nasolat. Abdi itu apa aku maha ngangkat lengan di takbiratul berat ihram ngancek kitab sunat ngangkat lengan Jika gana abdi biaya rob in kana ijtihad nu no penting ngangkat lengan. Tapi alhamdulillah di orang maku ajengan ku ustad ku kiai di cek ajengan teh jang hari tak takbiratul ihram tiyo sakia yo dekat celi tong jauh teing

ngobong lila-tilila merenbalik kalembur per ke rumah tanggacul kitab tidak dubi hal ilmu bipadaihnya A guys kawin-boro mikiran sapi nah me 2 letter no di pikiran gitukadangnge ke masyarakat bahwa eta budak tekung si masantren ayaah wenu nyorogen kitab atau Ari kitabbong dibuka tahun-tahun sok aya nungakan juga juga rinyogending disebut tadi geget bahwa lama ke pasantren di baca teh la marifpati salat kecuali kudu marifat kudunya ho karena salat datang geget ngabututan no dibututan teh luhuran begitu dibuka laasiabil jadi mimpak kamunaon pa oh gayung hartenapa tungtungeta Ustad patwa diharapun ibu-ibu ya ibu-ibu tesah salat kecuali kudu barng- ngaek gayung maca kitab guys pecus karek aya geget ge salah datningali karena praktek akibat na gitu mata jawe dirang mah wa gitu mebaga panasaran tanyakan keajengan kau Ustadz ka Kyai masaren Oh iyokening pegawean kolotet dalnya Nah, tata cara juga kia ibinya beih u ngamu mulai waris anti karun namunmun karun penyntoan rajaban penyunan muuludan urang mungkin ngaharamkan kana rajaban je muuludanun namawah getolsholawat getol jaban gotram muuludan saat tahun Allah rajaban saat tahun muuludan tilu tahunib tung tung na anak inu na nga haram ke ke rajabannda orang apa teh memeh karena Quran cekolat helak No dikhawatirkan para ulamaku para sepuh bilamanak y warisanantikolot tirkah tiruhun ku urang tadi mumula kaleler katoker kalelar kaliwatkahharihariken kurun budaya batur cek baru daksa kolama disebut na westernisasikabaratbaratan ahnya jangan haji amang kabojohongang kabojong, ameng kabojong. masa pengalaman Abdi siapa lama zaman kolot ter gitu eh nama rame dimana boga-budak aweweh umur tilu tahun komo cikal uh eta ucu, ngaput baju menu maha nyiun bolu anu alus namun budak teh umurrna tilu tahun ce bolu tadi diceceban lilin gitu cekes ngahurungken korek api dihurungkan terus kekeprokan bar la laan kepoh ditiup uh. susurahkan kenyahuanku ajengan ayaah naoncil rame-rame yuk kera ajengan it itu ulang tahun pun anak naon maksudna syukuran wa panjang umur bari Cagel atau hari syukuran meming ngadoa maca Quran macasholawat hadiah ngagugu teh bongo majenganniulilindawe rarasaan abri dibudak napikadangget auna Nah ada kolot mauyun Tuhan gitu tenyaritakan ulah jengku luna dah gituan teh ngankolot penyun Tuhan gitu sementara budaya-budaya anbakukolot diwariskan nungtu tearaya hangus ditelan zaman dan diindahkan ter dilestarikan te di abadikan dipertahankan Dina keayaan gitu kurunjunge budaya Batur orang teaya filter bisa nyaleksi bisa nyaring mana nu aus mana nugote ngaranak Nukitu te bahasa kolot mah jati Kaih kujunti tahun Artina jati Kaih kujunti te lain urang Jati el ke urang Junti jadi budaya nugis Malaka di masyarakat orang nungtutlenitatan datang budaya Wayar peperihan atau budaya positif teh di tamahan minimal atau dipertahankan daripada akhirnya lenggit budayatikaruhun datang budaya Sejen anucan karuhan benerjing salahna ngarana Jati Kasih Kujunti bilamana guys jati Kaih kujunti datang istilah anuka2 disebut nate legit jati diri kecil legit jati diri harttina legit jati diri itu seseorang guys Tengara rasa atau Ten rasa bunga Tengara rasa bangga bahkan be itu nama nga rasa era make ciri manehan ahnya jangan haji temannya amang untuk kabojo kecil Balama zaman Abdi Kerbudak dimana ayah orok dan nanya pengagaranan tepan keajengan kakiai kakolot ari barudak kay di mana rekneangan ngarantante karena naon karena Abah Google lapan gitunya red ngaaranan Khdijah budakahbaaan at utama ngaaranan Aisyah tinggalan zaman diberengaran Fatima Ortodoknya wedi ngaranan eta budakte neng engkilin teh dan nasibnyaritakan alus jinggote dan penting innaromahi karan etang enl teh titik nepi kakolote pakasabana na rame ta Quan kan balik titi sawah balik ngarammet ayaah nunanya mulih ti nini enjl ebinga nahrek di ngaaranan Khodijah era gengsi rektinggaraaranan Fatimah Ortodok digararanan Aisyah tinggalin zaman sementara datang ngaran Batur nucan kaluhan alus jenggo Tiana etak nudimula lenggit jati diri guys sahakali u tietik kabobolan gawang non sabab na Quan walang tartto Angkal Yahudu walan nasoro tabi orang-orang non-muslim anu tersepen ke orang Islam berbagai caraku mahacara na orang Islam supaya tahutinana budayatina senitina ah pergaulan segala macamtina pakaian tak orang ter sadar salah satu benteng anu ampuh lintang ti mumula ia budaya agama agama nu parasnya budaya warisan karuhun salah satu nah riungan sepertiski pengalaman Abdi tanttoss pengalaman sedayana Nu tadi itu ya apa karena sekian banyak materi agama teh langsung ningali tikolot namunkolonyaan sengaja sepurang mayayona ngayken jaban ngayken muludan tahlil manakib jeng segala lupa mansanna sunnaatan Hasanatan palahu ajruha waajruman ailabiha punya ganyaran kena oge sugan we atau aya ke ngocor berlipat ganak keuntungan cara urang auna muga-ga -muga sing jadi ganyaran ke urangtah anak incu urang barudah oh, udah bahu lagi si ba sing mate fungsi ngayken rajaban wing tuh jadi weh tambahan ganyaran ke urang sedayana etak jantania teh ngamu mulai nga jaga ngariksa ngalestariken ngaindahkan karena budaya agama tikaruhun karena agama nu paras nga budaya metode karuhun salah satu metode para wali kappengkerdina nggoning menyebarkan dua kalima sydat diantawissa ngaagamaakan adat je ngaadaken agama Joal we urang nepiknya ho harga nama sicirkolat dagening Nu tadi meeh a apa Alqu jelas naqu mangan kang kang tebeh dikuti angan tayoh na ngarah urang a apa mana nu kudu dihormat mananut tekudu dihormat ulah ditingaliku kacamata dunia wah cekolot mau lah sokngukurku tulang daging kumanguukuku tulang daging teh rek nga hormat kainung ba ah ada sangsaratesti sa kening aya kajantenan eeh ung bana sangsara Ari anak na Bengar bana di Jion Bujang inndungna di jion Babu reit gawei in kita nga su incu dion Babu dan naon ngukur atauung bapakku harta banaki nga ngukur tulang dagingapa mata Jolek katerangan tipeajengan para, para kia Ye, kujang ridwali gente anak ketol ibadah teing anak jadi presiden penghar harta Banna goreng ke Inung ba uh Ridho Inung Bapak Ridho Allah mua nepikan jadi anak bus weh etah katerangan tenyerap karena hati anak mm, geningan tanaga Inung ba teh Nu dianggappinku aing teh jadi kran terakhir jadi kokocoran rek nepina Riho kakuring teh Ka Inung ba hula nyahunak keterangan nyerap karena Atina anak yang hormati lawat kakolot makaal nyahu harga anak jadi kolot namun ditingaliku urusan dunya kenawan siun aku kolot donyabogakolot aki-akinya mantingali namun awew lain batu mah pun bojocokar <tuh> <tuh> kawin da... <tuh> ningali ribna, ningali apel New Zealand anu karek bijiltina kulkas hayang nyetrok kata-hata hari tama cr ana pun bojote kali turun mesin ate. nah ada kalian ngisikan disumur, ace, di sumur jika balon dicayaannya kote malam jumaah malam Senin cari tenama rek nadian tadi majigah balon dicayan majigah da dar mata pun wajote bekir beraya beki rayunnya Ari Abdi ah, nah, u uikolonyaki pedepewat deng deknya atau mau beki topnya toretnya ompoongnya pewatnya rba ajalama macem tajol anaklah meninggalg bakuukuran dunia gokjeng ulama kudu dihormat ah, sangsara ya ulamana gitu hayang gokjeng Kiai kudu dihormatrtrt ah, Acchaningmah pejabat yang ajengan gue dihormatjusun ah, golek geluting bisa gelut jadi nguukur kejelemah aku tulang daging naonpangna atau para sahabat mah harta bana jiwaraga demi rassul Ari Abu Jahaman mudah-muda kejungju nanti hayangmayan dan nguukur naku tulang daging gelut naka ukur duit naka ukur cek manehanantah ayana agama tehker ngawe beres etak ulamaimai kata aya ulamarek nyanak aturan Allah ta'alajalcara satu kauing kurang satu kurang satu Alhamdulillah wasyuk alani Amlah para ulama parakyaidinadangina soksanajan kantenan Gening dinasasi Januari punya sesasi eta duka sabarapuluh ulama duka sabarapuruh habaib anumalih karomatul muga-mugawe sing ayaah generasi na anu tras ngabingbingka u sadanatah itu aja pangkat hajar aswa hari jelama anu ngagung ke menyapalun yen eta te Agung ne dilentran gokte jeng bulan Rajab mual ditingali caraakan Februaridah ia bulan guys diagungkanku Allah ta'ala punya intina orang rajaban ia teh nukah hijji diajar ngagungken kan diagungkan ku Allah otomatis susuganane atau minimal orang digajar be di nama lain Ari mustahil mah Suganwe diagungkanku Allah subhanahu wa ta'ala daing diagungkan ke orang kejungjunan mamualhina Raja plamuntnta dihormat ke orang mualhina di Jadi, etama order weti Allah ta'ala sangkan orang boga keuntungantina ladang ngagungkan bulan ajab sakit aja kau aku sana di mana jele Tengungkan kalaukurudu diagungken teh cekatterangan manla adabalah la illmalah dimana jelma adab tidak beretika chologok beleggung tuhhormattengah muliaakan tengahjan Tengungken kalau sakuluna dimuliakan dia ajan diagungkan taetatete apa le punya pun Bapak maggrafek budak umur tilu tahun asongan emas 5 gram jeng permen 5 siki eta budak mau nyokot emas bakal nyokot permen apa karena nilai emas kene, mungkin ece, jadi cekatterangan wajib dan ngaji sangangkan orangrang apal mananu Agung mananut Agung mana kudu dimuliakan mana dimuliakan manau terhormat mana anu te terhormat ui missing orangrang hayang alus kecil dari itu apa jalan kealusanmah paling puncakna ukur kebenarran missing urang siun salahnya salahmah malam ya, ya Abdullahmpang ti kabojong kebenaran tiping aliran tamah-ama samaha mau baterai maka kacamata hidung ah juga nace, bakal no, na bakal dijebur apa nyatah ayana pengajianti karena jelaskan mana alus mana goreng mana bener mana salahfi pi untunganjeng pila kal teh Alhamdulillah wasyukro alani nukaana manawa Serang manawiia teh memperingati karena kajan tenan anudah syati Anu dipapaku kayakakinanku keimanan lain dipapaku akalnyata isromiraj jungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alai Wasallam nugas ayah dina ati sanari orang saddayana anu orang saddayana lain ngagunakan akal estu ngagunakan iman hakekat nati Allah syariat tadi tadit orang mata pantesdina keteranganku mar sunnatullah adat Allah ta'ala main sesuatu sok make sabab Abdikurni sanajan urang nepi ka gugus tur sanajan urang nepi ka dada tarang ngaji ngabati kagustin Um Maha suci salat sama yang kan makawasaan ju syukur kan maha gopur cari tanah rek syukur ke Allah tanah cuma ingat laman urang ter syukur kanu jadi sabab syukur urang ditangguhkan muawakka di tarima ke Allah ta'ala termasuk ce urang nepikah puncak naboga iman dimana hakekat mati Allah tapi syariatmah ba urang Islam binung orangrang Islam para sote ngalahirkan Abdi kajjun Islam ece, Islami tungtungtengah lakukanbab kaislaman murtad hukum na jadi kafir aya nu tengencartinaakalang kaislaman mana nu tengencar nasi lain te salat hoam ati ngayakinkan salaati kewajiban komo jeng rumah saddoraka tapi teprak aner tengencar tinakaalan Islam tapi lamunjalmah ngahalalkan kamuu haram ngaharamkan kan halal ngamunangkan te salat gejli Islam te te ece, Masya Allah ta Allah Masya Allah tabarok Allah Ka kuping kepegar ayat pengawasan di Mahmud dah ulama cenang ke te dikhiratkan tempat terakhir kedua te surga jengnaraka tempat anuka salapan perpindahan anuka salapandahuhan Syekhdin Ibnu bahwa perpindahan jelema teh salapan kali perpindahan yang Quan Nukah hijji orang tehhirruk di alam arwah Baula kun cek Allah aya tanpa proses roh kabeh ayam tiwit roh ke Allah ayat tanpa proses roh kabeh ayat tiwit roh nabi Adam nabi karah orang sadaan salam dunya nabi ke kiamah ayaah ini jahilung filar Khhalifah jelma rekjan tanah Khhalifah nyawe maka orang teh jasad Gu braga alam dunya namanya kapankatilu kaubupat kalimat jeng saja binat a kealaman ke puncak mete surga jeng naraka surga pit tempaten Ja nusholehnyaaka pi tempaten nusalah gitu cek sebagian ulamama ayada cena tengah-tengah surga jeng naraka disebat narov jadima ke anc salat di ke disebut kurang bojong TMj Layani susu telur madu jahenya salat terus maksiat jalan taka ta surgaken da getol ibadah nama teulus da da basa-balik kerajaban maka sennal batur teBbejaikanakaken teulu te asub dan kapantijabantah gitu mac namaka surga ke dituna di tengah-tengahdina Arab macana bakal dikasiurgakan guys kabeh dikasiurgakan ahli surga ahli naraka di naraka Allah merentahkan ka malaikatmu ayah di naraka tayangan di naraka ayaah keeh jelema nukuru dikasiurgakan begitu di toko tektak teku malaikat tos jantan kerak di naraka hirup tenut pay tohos dikumpulkan jasad deku malaikat dibawa karena dimanian ku maulah hayat digiringkan kasa warga dibalik saat Ti sirah nepikan adampa suku eta jelma hij angkata nuungsi dipakai ngalaku ke amalsholeh malaikat ngerasa aneh naha lmabat ku dikasi surgakan wasitaken salat Matara ngan iman karena wajib na salat puasa tekungsi ngan iman karena wajib puasa doraka siapa puai ngan iman yang etate hukum Allah doraka aja iman telesot waktu keluar roh di jasad kajen ribuan tahun di neraka andai kata temenang hampura Allah andai kata temenang syafaat anger titik terakhir maka surga khalidina fihagis ka surga mual keluar ladang naon iman Tanyakan ke orang di mana orang boga iman percaya ke Allah, ke Rasul, karena rajab, karena mulut. Allah hakekat syariat nama ba urang iman inung-urang iman entakdahuhan ulama ahli piih lawan bana Islam inungna Islam borosot melahirkan anak Islam hukumna cek sebagian ulama mah tewajib mengucapkan dua kalimat syahadat niat asub Islam cukup usahadatdina salat malahanantina aturan urang Islam lalaki na menang kawin keww non-muslim kafir na kafir kitabi dengan syarat-syarat tertentu inungna ba anakan terus nepikahkahhollan bahnya kalau toretnya kalau karena Injil teka selang terus kafir kitabi menang di kawin kulaki orang Islam ayaah aturan mainke boroswa temmoga anak kajian inungnan nonmuslimta anak hukumna Islam al-islam yawala Islamkaltur terbalik aya namanyama terbalik teh Tidak bicara tentang agama nu no penting suka sama suka awW Islam Bobogohan jeng lalaki non-muslim terus we daripada tekawin maka kawinahnya kawin, kawin cari tanah patwa para ulama dimana AwW Islam kawin ka lalaki nonmuslim tidak sah pertikahan-anan terusgebruk boga anak-anak nagetsa eta anak kajting anaktinaah anger hukumna Islam orang Islam yawala Islam tadi di mana eta orang boga iman hakekat nanti Allah syariatna Inung Bapak mata kembali di kanu tadi syukur ke Allah teh yang syukur kanu paras berjasa termasuk tata cara an juga nah perjalanan isramiraj anu tadi di papa dan lain kulogika lain ku akal tapi ku keimanan jual ayah we di orangrang ti rong ayawi percaya Masya Allah tabar kalau yeji anugerahti Allah, Allah ta'ala noperyugi ke kurang sedayana dijaga dirisa hakekat orang syukur ke Allah syariat na kainung ba kakarun menteri contohan ku karun rekmahtah gitu Madina aya percaya aja dauna cari tanah otak na pinter jenius ce manehkahhar maku akal rekimana orang mata pantesdah ulama dan lain pinter nama nuner namun pinterterka pinter, miskin an mata jadi pejabat ke pinter tapi dah kayak tak oknum pejabat kas suka miskinkan berarti terdengar namanya pinternya bener nganter ternyata daripada pinter terbener kajian tepati pinter asal benerp Pika aya keterangan aksaru ahlil Jannah al-bul hutih itu, loloban ah surga nubo boloh. mu-jeng <laughs> bolohoh karena urusan dunya karena urusan agama gadu-ting mana dari nama ngankolot nyontoan. Alhamdulillah wasyukro alani amin. Nya arigus aya mataholang gunang mah urangte berusaha ayaah ngagungken, sana janchan ideal. berusaha orangted yakin dihati karena Islam sana jan, can bisa ngalakukencan bisa ngemalkan karena naon rui Ti perjalanan Islam lumayan etam mata kolang kayakakinan dimana Jelma Tengungkan kanungno diagungkan Tababarha kemungkinan hij tadi karenanya cuma tenya bagi dua aya Nu dihampura ayanut dihampura nah hari maneh tisholat. Wah, can aya nu ngajak nasyarat namun kalap depan bollonggo dakwah di mana guys aya nu ngajak Arican aya nu ngajak maju cara bahlah di negara urang di Pulau urang di lemur urang cekpun ba Baa pamunta sat satu Acana dimekarkan tempat jumaah dengan ukur hijji Harpendesa nujumaah no ukur ayah 14 orang ta itu aya ber tina 14 etak nunyebarka pemuntasan nuka Cipedong nuka bojong nuka nu ayaa nah, gajah Mekar Ayena sekian rebu pendoduk non muslim ukur 50 salapanki bahwa lama uku 14 rang satu Acana jungjunan gubrag lahir ke alam dunya kan di Pulau Jawa guys ayat kerajaan Hindu kita merhana ibadah alam patrahdoraka cekolot makatarakabatari Bu daya satte wajib mengajalankan are perintah Allah dimana ge 10gu dakwah aya nu ngajaktah diampuniku Allah ta'ala dimana orang tenyahu karena sesuatu sabab Chan aya nu ngajakchan aya nu ngabijaan dikhawatirkan mengeongkoh orang tenyaho tapi lungabejaan ayaah nah atau betulnya datara datang ke majelis taklimta contoh nah contoh nah Abdi ke salat jadi Imam aya makmum ajengan nah hajang haji tebalikpatihan kange ku Ab Aduhpatihakuring salah cekjengan air rekomeanpatiha atau udah jaga imagenya mau nya Gu Uustaz ngaji Doi Dan ngajima batur jadi Uusta mengaguru ke eh, hungnya terus yadikukutbalik mungkin abah umur-umuur salatnya terjadi sebab naon peluang ke nga bebener ayah di bebener hente beda je jalma anmun muslim keblu se Islam dan

ah bodoh ngan aya nu di Hampura aya nute dihampura aya nu te ada Tengungken kan kudo diagungken teh karena ayaah kauduran karena ayah halangan ayam mane Nukitu dihampura de oke okay, aya ada anu tengagungken kanuku diagung kete nyaho eteta Agung ngimanken ngan hoam lumayan kene penggincar iman dikhawatirkan Tengungkan kan diagungkantengah muliade mulia tehgungkan te teing, karinyahaang te teinghormat karinya ati ayah panyakit takur kalau matinkibri laur jagonuha maksiat anu tipis hapan rek menang hampur Allah Alhamdulillah Syukro alaniillah ayaah ke pangkat Abdi Anu Hengker juga misi ngetit gedina hati bahwaia bulan Rajab di Agung Iromi Raja Agung paling-paling Abdimah ukur iman ke acan dugi karena perasaan mahsaudarapun Bapaktina iman karena perasaan teh jauhcenakan ayaang nepi karena perasaan teh iman mungkin ayat perasaan belum tentu contoh Nah

eppu naroskan ke abri jangan haji kira-kira irah arifpimaten nya mang arikah hayang mang kewe di mana incu guys pariku gitu ta jadi ke kedinaati boga rasa muwakka Abbri yakin bulan jab Agung tapi dinaati hayang ngarasakan Agung narajab he yang balikpet ngasya Allah muga-mga kuberkah na ia gempangan Allah meparinan tau pe Hidayah petunjuk ke orang sedayana tiasa orang ngarasakan agungnak karena perkarak no diagungkenku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya robbal alamin kumargit nubars ngalebetan karena ia acara masih keCR si Abdi ayaah di tugas rupiah ke ur Sabdapang laya tilam silaturahmi ab Sadayana sakit anuiajuikan hatur nohontina pangang keanna perhasan Hapun tentina segala rui ka Kirangan anak jadi Abli mauce disebut Natemu balik gitu lain ajengan lain Uusta lain Kyai Ariimubalikma tukanganganepken calok gitu udut beki mobil teboga nympiran tebis bisa udah udah hayang in ini ke terminal kita hiir gajah girang pinuhmahangkot juru teman turun sabatang disupir kamu tahu tahajudha meneh nama baliktina pengajian salat sebuah keberangan mu balik calok peperihan ab amalcan bisa sugan W atau sekedikikan ayaah keterangan kuabri can keamalkan kuec kemalkan Boga abli komisi ganyaran etik-etik